Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib ala kulli mukallafin kasaban saban jalma mukallaf syar'an kalawan wajib syara naon ayya'rifa yen nganyahokeun itu mukallaf makana perkara yajibu anu wajib itu umma fi hakim maulana di hak pangeran urang sadayana jalla wa azza wa ma jeung kana perkara yastahilu anu mustahil itu umma wa ma jeung kana perkara yajuzu anu wenang itu umma wa kadza jeung eta nya kitu deui yajibu wajib alaihi kamu kalaf naon ayya'rifa yen nanyahokeun itu mukallaf misla zalika kana pantarna nu kabeh teh wajib mustahil jeung jaiz fi hakir rusuli di hakna pirang-pirang utusan alaihim eta muga tetep ka rusul as-salatu ari rahmat wasalamu jeung kasalametan yani ngamaksud kami musannif annahu sanyana kalakuan yajibu wajib syar'an kalawan wajib syara ala kulli mukallafin kasakur-sakur jalma mukallaf wahuwa ari itu mukallaf eta albaligu jalma anu baleg al-akilu anu boga akal naon ayya'rifa yen nganyahokeun itu mukallaf ma kana perkara dzukira anu geus dicaritakeun itu ema liannahu karana sanyana itu mukallaf bima'rifati ku nganyahokeun zalika kana eta madzkur yakunu tah bukti itu mukallaf mukminan eta jadi jalma anu iman muhaqqaqan tur anu nganyatakeun li imanihi kana kaimananana eta mukmin ala basirotin netepan kana waspada pidinihi dina agamana itu mukmin wa innama qala jeung pastina ngadawuh musonib ya'rifu kana lapan ya'rifu walam yakul jeung teu ngadawuh musonib yajzimu kana lapan yajzimu isyaratan eta teh isyarah ila annal matluba kana sanyana ari anu disuprih fi aqaidil imani dina aqaidul iman eta al ma'rifatu ma'rifat wahia sarang ari itu ma'rifat eta al jazmul mutabiq eta jazim anu ngakuran andalilin kana dalil walayakpi jeung teu cukup piha dina itu ma'rifat naon at-taqlidu taqlid wahuwa sarang ari itu taqlid eta al-jazmu al-mutabiku eta al-jazmu kayakinan atawa jazim al-mutabiku anu ngakuran fi aqaidil imani dina aqaidul iman bila dalilin kalawan teu make dalil wa ila wujubil ma'rifah jeung netepan kana wajibna ma'rifah wa adamil iktifa jeung teu ngalap cukup bitaqlidi ku iman taklid dahaba tah geus berpendapat saha jumhuru ahlil ilmi pirang-pirang jumhurna ahli ilmu kasyaihi Abil Hasan al-Asy'ari sapertikeun Syekh Abil Hasan al-Asy'ari wal qadi Abi Bakrin al-Baqilani wa Imamil Haromain wa haka jenggis ngahikayatkeun hukana eta kaol saha Ibnul Qassari Ibnul Qassar an Malik katampi ti Malik aydon sumah talapa tuluy narima ikhtilaf saha al-jumhuru ulama jumhur al-qailuna anu berpendapat itu jumhur biwujubil ma'rifati kana wajibna ma'rifat faqala sabaduhum sawarehna itu jumhur kana lafad al-muqallidu ari jalma anu taklid eta mu'minun iman
illa anahu kajaba sanyana itu muqallid eta asin anu dosa bitarkil ma'rifati kuninggal kenana ma'rifat atawa nganyahokeun allati anu yuntiju anu ngabuahkeun ha kana eta ma'rifat naon an-nadzaru sahihu pamikiran anu bener. Waqala jeung geus ngadawu sabanduhum sapalihna jumhur annahu sanyana itu muqallid eta mu'minun jalma anu iman wala ya'si jeung henteu dosa itu si mukmin illa idza kana kajaba di mana-mana bukti eta tetep hidi itu mukmin naon ahliyatun ahli li fahmin nadhari pikeun mahamna mikir as-sahihi anu bener. Waqala jeung adawu sabanduhum sapalihna itu jumhur al-muqallidu ari jalma anu taklid laisa eta lain itu muqallid eta bi mu'minin jalma anu iman aslan sama sakali. Waqad angkara jeung nyata geus ingkar hu kana eta salis sabanduhum sapalihna para ulama wali imamil haromain jeng eta tetep ikan imam haromain fisyamil dina kitab asyamil takosimul mukallafin ari ngabagi jalma mukallaf ila arbaati aksam kana opat pirang-pirang bagian paman mangkasa jalmana asya anu hirup itu eman ba'andal bulugi dina saba anda balik zamanan dina waktu yasau anu nyukupkeun itu zaman hu ka itu man lin nadhari pikeun mikir pihi dina itu zaman wa nadhara jeung mikir itu man lam yukhtalaf tah teu diikhtilafkeun naon pisi hati imanihi dina sah ka imananana itu man wa illam yangdur jeung lamun tea mah teu mikir itu man lam yukhtalab tah teu diikhtilafkeun naon fi adami sihati imanihi dina teu aya sah imanna itu man wa man jeung sajalmana asa anu hirup itu man ba'dahu dina sabadana balik zamanan dina waktu la yasau anu henteu nyukupkeun itu zaman hu ka itu man annadzara kana mikir wasagola jeung katungkul itu eman dalika zaman kana eta zaman atawa waktu al-yasiro anu saeutik bima kumikir yaqdiru anu kaduga itu si eman alaihi kana eta eman fihi dina itu zaman ul-yasir min ba'din nadhari nyatana tina sawarehna mikir lam yukhtalab tah teu diikhtilafkeun naon fisi hati imanihi dina sah imanna itu iman wa in arodo jeung lamun ngabalieur itu si iman anistimali fikrihi tina ngagunakeun pamikiranana iman fima dina perkara yasau anumahi hu ka itu iman naon zalika zamanul yasir eta waktu anu saeutik bima ku perkara yakdiru anu kaduga itu eman alaihi kana eta ema fihi dina itu zamanul yasir minan nadhari nyatana tina mikir fa fi sihati imanihi mangka eta tetep dina sah imana itu eman qaulani ari aya dua qaul wal asahu jeung ari numutkeun kaul aso eta ada musihati teu ayana sa kultu ngucap kami wala ala kana lafad wala ala jeung boa-boa naon hada taksim ieu bagian eta innama huwa pastina ari itu hada fiman eta dijalma la jazma anu teu jazim indahu disandingan eman bi aqidil imani kana pirang-pirang akidatul iman aslan sama sakali walau bitaklidi jeung sanajan kalawan cara taklid wa dhahaba jeung geus berpendapat saha ghairul jumhuri salianti jumhur
ila anna nadhara sa'nyana ila anna nadhari kana sa'nyana mikir laisa eta lain itu nadhor eta bisyartin jadi syarat fi sihatil imani dinasahna iman bal walaisa balik tajeng lain itu nadhor eta biwajibin anu wajib aslan sama sekali wa inama huwa jeung pastina ari itu nadhor eta min syurutil kamali faqat tina sawarehna pirang-pirang syarat kasampurnaan wungkul wa qad taro jeung nyata geus milih hadzal qaul kana ieu qaul saha asy-syaikhul arifu syekh anu ma'rifat al-waliyu anu jadi wali Ibnu Abi Hamzah tegesna Ibnu Abi Hamzah wal imamu Qusairi jeung Imam Al-Qusairi wal qadi Abdul Walid jeung qadi Abdul Walid bin Rasyid wal imami Abu Hamid Al-Ghazali wa jama'atin jeung hiji golongan ulama wal haqu jeung ari anu bener eta alladzi anu yadullu anu nuduhkeun alaihi kana itu ladzi naon alkitabu alquran wasunnatu jeung hadis eta wujubun nadhari wajibna mikir as-sahihi anu bener ma'ataroddudi sarta mangmang atawa henteu jelas fi kaunihi dina kabuktianana nadhar syartun eta jadi syarat fi sihatil imani dina sahna iman aula atawa teu sahna iman warrojihu jeung ari kaol anu roje annahu sanyana itu nadhor eta syartun jadi syarat fi sihatihi dina sahna iman waqad azza jeung nyata geus manteskeun saha Ibnul Arabi Imam Ibnul Arabi al qaula kana ucapan bi annahu kana sanyana Gusti Allah taala yu'lamu eta bisa dikanyahukeun Allah bitaklidi ku taklid ilal mubtadi'ati ka ahli bid'ah wa naso jeung geus ngaenas itu Ibnul Arabi hu kana eta kaul fi kitabihi dina kitabna Imam Ibnul Arabi al mutawassit fil i'tiqad tegasna kitab al mutawassit fil i'tiqad ilamu lafad ilamu ilamu kudu kanyahokeun ku aranjeun kabeh alama muga ngawurukan kum ka aranjeun kabeh saha Allahu Gusti Allah anna hadzal ilmal mukallaf anna hadzal ilma kana sanyana ari nganyahokeunana aqoid al mukallafu anu disuprih atawa diperdih bihi ku itu ilmu eta la yasulu moal hasil itu ilmu daruratan kalawan gampang wala ilhaman jeung henteu kalawan ilham wala yasihu jeung henteu sah naon ataklidu taklid pihi dina itu ilmu wala yajuzu jeung teu mungkin naon ayyakuna yen kabuktian naon al khabaru hadis tariqon eta jadi jalan ilaihi kana itu ilmu wa innama tariqu jeung pastina ari jalan ilaihi kana itu ilmu eta an-nadzaru mikir wa rasama jeung naripan itu Imam Ibnul Arabi hu kana eta nadzar annahu sanyana eta nadzar eta al-fikrul murattab pamikiran anu ditartibkeun fin nafsi dina jero hate ala tariqin netepan kana jalan yufdi anu nganepikeun itu tariq ilal ilmi kana yakin awiz dzanni atawa kana sangkaan yatlubu anu nyupri bihi ku itu fikrun saha manjalma koma anu ngadeg itu uman bihi dina itu nadhor ilman kana yakin fil alamiyati dina anu bangsa yakin au walabati dhanni atawa ngalindihna sangkaan fil magnunati dina anu bangsa sangkaan
Walau kana jeung lamun téa mabukti naon hadal ilmu ieu kayakinan yahsulu eta bisa hasil itu ilmu darurotan kalawan gampang la adroka tah yakin bakal manggihan dalika kana eta ilmu saha jami'ul uqala sakabeh pirang-pirang jalma berakal au ilhaman atawa kalawan ilham lawa doa tah yakin nibakeun saha Allahu Gusti Allah Ta'ala mahaluhur Allah dalika kana eta ilham fi qalbi kulli hayyin di nahatena saban-saban jalma anu hirup liataha koko karena supaya narima nyata bihi kalawan itu za naon ataklipu taklip wa aidon jeung deui fa innal ilhama dasanya na ilham eta nau darurotin warnana gampang waqad abatolna jeung nyata geus anu nyata ulah jeung waqad abatolna anu nyata geus ngabatalkeun kami ad-darurata kana ilmu daruri walayasihu jeung teu sah naon ayu qala yen diucapkeun naon lafad annahu ta'ala sanyana Allah ta'ala yu'lamu eta dikanyahukeun Allah bitaklidi ku taklid kama sapertikeun perkara qala anu geus ngucap kana eta ma saha jama'atun hiji golongan minal mubtadi'ati ti ahli bid'ah li'annahu karna sanyana Gusti Allah lau urifa lamun dikanyahukeun Allah bitaklidi ku taklid lamakan tah moal bukti naon qaulu wahidin ucapan salah sahiji minal muqalladina ti pirang-pirang jalma anu ditaklidan aula eta leuwih utama bil ittibai kana dituturkeun wal inqiyadi jeung kana ditaatan atawa patuh ilaihi kaitu wahid minal akhori tinimbang anu sejen kaifa kumaha kaifa eta kumaha wa qaluhum bari ari ucapanana itu muqallad muqalladin mutadadatun eta anu bertentangan wa mukhtalafatun jeung anu beda-beda walayajuzu jeung teu meunang aya don deui naon ayyukola yen diucapkeun naon annahu sanyana Gusti Allah yulamu eta dikanyahukeun Allah bil khabari ku hadis li annaman karana sanyana jalma lam ya'lam anu teu apal itu man Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala kaifa eta kumaha ya'lamu apal itu man annal khobaro kana saenyana hadis eta khobaruhu hadisna Allah pasabata mangkatumetep naon anna tariqahu saenyana ari perjalananana itu man eta annadzaru mikir wahua sarang ari itu nadzor eta awalu wajibin pangheula-heula na anu wajib alal mukallafi kajalma anu mukallaf idil ma'rifatu karana ari ma'rifat eta awalul wajibati pangheulana pirang-pirang anu wajib wala tasulu jeung moal hasil itu ma'rifah illa bihi kajaba ku itu nadzor fabidaruroti takdimihi mangka ku dorurina ngahelakunana itu nador alaiha kana itu manderikun kana itu ma'rifat sabata tahtu metep lahu pikun Allah naon sifatul wujub sifat anu wajib qoblaha dina samemeh ma'rifat wa ijabul ma'rifat jeung ari ngawajibkeunana ma'rifat billahi ka Allah ma'lumun eta anu dikanyahokeun min dinil ummati tina agamana pirang-pirang umat darurotan barina gampang.
Faslun wallahu a'lam bis-shawab. Rabbi